أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ari sia teh ku odog-odog teuing kiai, ku goblok-goblok teuing kiai, atuh masih keur teu muka atuh sia mah, Masya Allah, mending dagang toge sia kiai. Heran aing mah ka kiai. Baca ta ayat ta, baca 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 baca. Masya Allah kari. Mangkaning aya ieu kiai di dieu hiji. Aya hiji, hiji kiai nu di dieu ieu anu milu ngaji anu ka Sumangguari tanu. Nomor kadua ku jawara nu ngaji di dieu aya hiji. Balik sia. Delekeun, jalan mana coba ayo. Aja aing mah di benduan ku nyana ge eueuh masalah aing mah, asal di akhirat aing di alam ku Allah. Ye, geus cenah aing mah moal nyabak ka Ki Uci, teu hayang aing bisa baku sia. Ye. Aduh ya Allah ya. Pan cenah teu meunang kitu cenah kiai jadi jelema. Henteu kitu bae aing mah. Ye, atuh teh mah lain kiai cenah kiai. Kajeun aing mah teu dikiaikeun ku sia ge. Aing mah asal ku Allah bae. Dah can puguh cenah ku Allah ge. Bool sia. Ye. Ye, teu mah kos kitu mah sarua cenah kiai ge lain kiai itu mah jawara. Enggak. Ai kaluar ti sungguh sia mah kajeun. Man ardallaha bisakhatin nas kafahullah. Jelema nu nyieun karidhoan Allah make bebendu manusia, manusia-manusia nu salah. Nah, kafahullah bakal disukup ku Gusti Allah. Je, emang aing teu boga rumus. Aduh Gusti. Nah ieu kan keur carita ieu mah henteu teu rek mumusuhan. Keur carita nasehat ti Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ti Gusti Allah tuh mangga bae deuk kumaha ge. Mangga bae sakadar nyampekeun atuh kiai mah. Ieu teh kepanjangan tangan ti Kangjeng Nabi sampaikeun. Adapun kanasehatan teu kanasehatan teh mah lain urusan kiai, urusan diri jeung Allah. Sadajan Ki Pudoli unggal peuting hayuh bae ge pan terus bae, awas mabok, ulah mabok, ulah zina, sing hade kudu sadaqah, sing hade jatuhna rurut. Aduh, jan niat ge lain deuk nganasehatan jelema ieu tah mah. Hayang ganti ban mobil. Atuh geus. Geus kitu. Terus jelema bantu cak Kangjeng Nabi kumaha hijrahna, kumaha hijrahna, hijrah ka awewe yan kihuha. Tuh kan, terus ieu mah tah bae. Terus geus boga bae. Hijrahna kana harta atuh bakal ngamilik. Yung hijrahna ilallah wa rasulih. Kadinya ka Allah ka Rasul. Teger kajian hukuman. Sieun dipake ka bendu ku manusia henteu. Asal lempeng di jalur Allah. Selamana manusia mah mun teu ngalem nyawat cek Imam Ghazali sakitu bae. Cenah diaromongkeun ku jalma sadaekna. Keuna ngabudah ngomongkeun. Asal lurus di jalan Allah. Man ardallah jelema nu nyieun ridho Allah bisa qatin nas ku bebendu manusia kafahullah. Ye, tapi sabalikna jelema anu nyieun bebendu Allah man sakhatallah biridon nas. Hayang di alam bae ke manusia bo urang lamun ngulang ngaharamkeun kredit engke mana teuing meureun jelema ka urang teh sieun ku manusia bakal dipasrahkeun segala rupa kamanehana wakalahullah. Sok basia capek hirup. Capek hirup bakal hi teangan ridho Allah. Cenah batur beduan kajeun moal kebal. Kajeun moal kebal. Bo jelema ngaromongkeun antapkeun sadaekna ngomong ieu sapira ngomong. Tuh, eta prinsip ngaranna. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Kade ulah kabongbroy ku harta kafir, ku harta kufar ulah kabongbroy ku anak-anak kufar. Kadengena teh kufar mah tuh boga pabrik anu, tuh boga pabrik anu, tuh boga pabrik anu. Beh, tuh anakna nu sakola di Australia, nu sakola di Amerika, nu sakola di Jerman, nu sakola di Yapan, nu sakola di RRC. Kabita ku anak-anak kafir kos kitu ulah. Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Ulah lah kabita, ulah kabongbro. Emang Innama yuridu Allahu liyu'adzibahum. Daya lian Allah ngarepkeun ka para kupar-kupar ku hartana, para kupar-kupar ku anakna. Eta teh semata-mata dibere ku Gusti Allah orenganan deuk disiksa ku Gusti Allah. Lain sakadar siksa sembarangan siksa, orenganan siksana di dunia wal akhirah. Dunia siksa, akhirat tadi siksa. Ih, kadeleuna ku mata nafsu urang nyana bahagia padahal capek. Liyu'adzibahum, liyu'adzibahum biha fil hayatid dunya. Dina mimiti harta neanganana ge manehanana geus kasiksa kafir teh uja uji uja uji uja uji asup ka rumus perekonomian untung rugi untung rugi untung rugi. Terus bae nyalaman teh nyaritakeun soal hukum-hukum anu penting mah keuntungan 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 kumaha carana kumaha carana kumaha carana dibeakeun jeung dikerahkeun pola pikir teh jang sakadar ngumpul-ngumpul harta. Peting berang terus we eueuh istirahat nah harta teh, akal teh pikiran teh jang ngumpul-ngumpul dunia bae terus eueuh deh pikiran ke akhirat. Kafir capek capek. Mulai rada kumpul-kumpul harta teh, mulai rada kumpul harta dibudakeun manehanana mimiti pikiranana jang harta. Kuari geus aya perusahaan teh material teh, geus aya perusahaan teh segala limbah teh dan lain sebagainya, mobil geus boga, beki tambah pemikiran-pemikiran tentang dunia. Nyieun satpamnya na kasieunan besi anu maling dirorowot ku pemuda, nyeri hatena. Terus mobilna kudu make satpam ya, urusan kan dunia wani mayar capek eta hirup kos kitu teh. Emang merdeka teu merdeka. Mulai berurusan sautak saeutik lantaran manehanana boga usaha teh didinya. Ah ya, kepala desa anu minta kontribusi lantaran nyana ngumpul harta teh berat make perhitungan. Ah ya, pemuda Pancasila datang ka dinya teh lantaran ieu sahibul wilayah, mau tidak mau kudu aya uang jago, berat galuarkeunana, capek hate teh. Siksa dunia ieu, siksa harta eta kos kitu, siksa harta. Mulai pajak dan pajak dan pajak pajak terus, tapi ku Gusti Allah teh dibere ah luhur gede, nyeun pabrik nyeun pabrik di dieu, nyeun pabrik di dieu, karyawan dicekek ku manehanna demi kemajuan hartana sorangan. Terus saya demo, tinggal demo kajen teh nyogok ya ka DPR nu penting, nu penting iya untung rugi daripada naikkeun gaji karyawan mendingan nyogok ka Depnaker. Geus kos kitu hitung-hitunganana. Al-Qur'an eta sampaikeun ka dinya nyaritakeunana. Nyaho ka Depnaker sagara ya. Insyaallah. Wah. Luar biasa. Ya Allah ya Rabb. Hak hitung-hitunganana. Untungan mana naikkeun gaji ieu jeung nyogok ka dieu. Seperti kos kitu tah. Nah, aya polisi nu urak wiri urak wiri urak wiri wiri cakal polisi bayar. Oh, amankeun. Buruh amankeun. Geus kaluar kaluarkeun. Anu nakal kaluarkeun, bayar. Harta mah kos kitu main nya. Be terus jadilah nyana hartawan, jadilah nyana jutawan. Wow, kemana-mana diaping. Kahayangna kos kitu harta mah. Eta teh lain merdeka, capek. Capek eta teh. Nah, ieu teh kade Muhammad dibere harta kitu teh istidraj, disungkun ku aing. La tastahsin ni'amana alaihim, ulah nganggap bagus nikmat ku aing dibikeun ka manehanana harta berlimpah, ulah nganggap bagus ku aing kanikmatan nu dibikeun ka manehanana anakna jararadi, fahiya istidrajun, ku aing teh dibongbroy be, padahal capek hatena, capek hatena. Oh, kasieunan ieu, kasieunan itu, kasieunan ieu, kasieunan itu. Ih, capek, siksa ku harta teh, kasiksa manehanana. Ieu di dunia, ieu di dunia, di akhiratna wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Coplok nyawana keluar geus datang ka wasuna waktuna yane kana ajalna mah. Atau tetep bae sugih tinggal sugih lin sireong, kurang kumaha sugihna modar. Pak Harto kurang kumaha kayana eh komo si eta mah kaya henteu hebat henteu ngajejas. Wahum kafirun, kafirun wahum kafirun. Keluar coplok nyawa tina ragana, lepas paeh ngaranna, wahum kafirun, kafir disiksa. Makanya disiksa teh lain 1 tahun 2 tahun, lain 10 20 tahun, lain 100 200 tahun, abadal abidina wa amadal amin. Di dunia dibudakeun ku dunia, ku harta capek ya. Nyakolakeun anak ke Australia, ayo kudu sakola cak kafir teh. Di dunia teh urang kudu kaya raya, ayo. Wow, teu meunang aya gangguan seutak saeutik, capek hate teh. Sakolakeun ke Amerika, sigana senang teh, capek hate teh mikiran harta, mikiran anak. Sanajan jadi jurusan perekonomian hebat luar biasa, bisa nyeun usaha deui, capek, kasieun, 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 dek nyaho-nyaho paeh, paehna kafir. Siksa ku Allah di dunia jeung di akhirat kacirina secara kasat mata senang padahal tersiksa. Moal aya nama kudu sedekah jatuh nyahoeun ka bab ganjaran, moal aya nama infak jatuh nyahoeun kana bab jariah. Adapun kafir mere ka masjid, kafir mere ka masjid, kafir mere ka pondok pesantren, mere ka kiai, lain semata-mata mere, di balik mere dek menundukkeun kekuatan muslim, dek nundukeun kekuatan mukmin. Akibatnya lantaran dibere sumuhun dauh. Masa sih ka kafir cium tangan? Masa ka kafir cium tangan? Ditenden di mana ieu iman kiai? Lamun kiai bae kos kitu atuh anakna deuk kumaha? Muridna deuk kumaha? Nu antak lamun aya kiai narima aju cium tangan, eta teh jelema nu nyakolakeun ka dinya, nu masantrenkeun ka dinya bapana, eta mah geus bae bapana tololna ge di atas tolol, ti tolol ka tolol teh 2 kilo eta. Mbahna tolol maksudna. Atuh kiai ge kos kitu. Hente diantepkeun atuh anak kena ngaji di dinya. Awas ya, kebelah dituna lamun Allah murka dicabut imanna kiaina, aju terus ka muridna, naudzubillah min zalik. Cabut anak. Boleh pesantren dia kiai kiai modal kos itu. Ye Quran, ye Quran tah, Quran tah sih. Ulah nggak ulah ulah tah. Geus saquran aya teu talar mah ja iqra pohoan bae ayat ieu bae talar. Iqra pohoan bae. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Iqra 'allama iqra bismi rabbika iqra. Ye, cak makmum aing asana bolak-balik di dieu bae. Imam blongon ya imam ya. Gara-gara teu boga pamajikan jadi kieu ya imam ya. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Deres sama masih keneh maca Fatihah ya imam teu baca Fatihah. Allahu Akbar. Datang bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Aya nu naon kitu ngaran dedeh. Qul ya ayyuhal kafirun. Dedeh. Dahem lain naon sih mah. Ya lagi bingung emang naon dia. Bingung ya lagi. Tah aya nu di tukang Al-Fatihah. Langsung bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirrahmanirrahim. Tambah tahlil tolol. Iya gara-gara teu boga pamajikan kos kitu. Matak imam teh hiji nu kasep, dua nu boga pamajikan, tilu nu sugih, opat nu pinter, eta syarat jadi imam Jumat. Maksudnya supaya imam teh tegep ngimamanana, makmumna ka bawah ngeunah. Kasep, bacaanana bagus, pamajikanana geulis, bila perlu dua. Oh, siapa? Sugih. Jadi jalan teu loba pikiran. Ngimaman teh khusyuk. Sholli fardhu Jumat. Allahu akbar. Ngeunaheun kan tegep. Iya, imam anu bangsa komo teu boga pamajikan mah. Kan aya dina hatena aing ira kawinnya, aing ira kawin. Ah, geus lah jadikan imam kos kitu mah. Makruh. Atau pamajikanna jore. Atau engke kan lamun aya nu liwat geulis je teu akur jeung nu di imah cek teh. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم. Ulah ngajadikeun hera urang mah deuleu kafir naik baby ben. Waduh, tah ku sakieu bae ge. Doraka sia. Doraka, fala tujibka amwaluhum. Berarti sia abong bro eta kos kitu. Ulah. Aya encek naik Lexus. Waduh, tah waduh eta teh dicatat ku malaikat jangka neraka teh. Ulah aya cek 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 segitu. Fala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Tuh. Mantap urang mimiti api-api heula bae, api-api heula. Aya encek gitu lewat naik Lexus, ulah di dalan teh. Nyana ngelaksonan net, apa lo? Laksonin gua apa lo? Lewat-lewat aja nggak usah ngelakson. Kecuali mobilnya kasih gua. Wah, tambah jahanam deh bae. Ulah, ulah. Urang dek galadenan ka kafir teh lantaran urang kabong boroy ku harta kafir. Urang dek lapan sepatu kabong boroy ku harta kafir. Urang dek jadi hadam kafir teh lantaran kabong boroy ku harta kafir. Nah, iya jelema anu kabong boroy ku harta kafir daek ngelapan sapatuna, daek sasapu, daek rugi ge lain rugi letik-letik teh jelema. Je aya teh jelema anu jadi pangladen kafir barang ngaji ka dieu teh nyana kieu nya cek nya teh aya aing. Waduh, jadi hadam kafir bae di akhirat can karuhan aing kuari galaden kafir. Balik ngaji ti dieu, balik ngaji langsung manehna bebeja ka bosna. Bos, ada apa mau? Saya berhenti kerja. Kenapa kamu berhenti kerja? Enggak, udah saya mau berhenti. Ye, ntar lu makan di mana? Ada Allah. Oh. Lu emang habis dari mana ini? Ngaji, bos. Eta eta iya bejakeun bener aya terang-terangan ya. Langsung bosna datang di jalan lantaran nyupiranna bagus, segala rupa namun aya karusakan bagus. Manyana dibujuk lah ku bos dari Jakarta. Enggak, bos. Ya. Lu dulu mah ngomongnya sopan, sekarang jadi begitu. Di depan kafir nggak boleh sopan-sopan, bos. Eta hebat eta jelema, urang Rangkas. Urang Rangkas di bejan bae. Yes. Lu nanti mau usaha apa? Urusan saya, bos. Urusan saya. Lu kalau mau berhenti karena kamu berhentinya semau kemauan lu, lu nggak, gua nggak kasih gaji lu. Biarin, bos. Makan gaji saya sama bos semua. Kagetin bosnya, kagetin. Eta iman torojol datang nambahan ka dieu. Plek, Masya Allah, teu hayang cek dia. Aju ku nu sugih atuh. Teu sugan barang eureun aju sugih atuh. Biasa we dagang ka bengkelnya. Tapi tenang cek jana, tenang pikiran. Masya Allah, nang saya tah, nang Allah. Teger. Kuari kamari mah nyana bertekuk lutut di kafir, kuari jadi musuh. Bahkan nyana geus ngomong bae, aya keributan jeung kafir, golok. Geus urang Rangkas atuh. Pokona mah boro-boro kadungu aing nu batur ge paling dicacagan. Sial urang Rangkas tah. Masya Allah. Nah, ulah ka bongbroy, ulah ka bita, ulah resep ka harta-harta kafir, ka anak-anak kafir. Istidraj panyungkun ti Gusti Allah. Innama yuridullahu liyu'adzibahum. Daya lian Allah teh kitu ka kafir teh dihayukeun ku Gusti Allah teh. Ieu istidraj, disungkun manehanana ku Gusti Allah, sebab dunia adalah jannatul kafirin. Sakada di dunia nya masa senangan teh salin ganti awewe di hotel wajar, sebab surga na engke di akhirat tinggal meuleum na bae, tinggal dibeuleum, diojaikeun di neraka. Ai urang makan ieu ye, di dunia teh urang mah sempit kadeuleunna, sempit teh, padahal lamun naik derajat, naik derajat, justru urang jadi merdeka. Sempit sok teh kahalangan ku larangan-larangan. Ketika urang dek mabok, aya ayat haram. Jika urang dek judi, aya ayat haram. Jika urang dek zina, aya ayat haram. Jika urang dek ngadahar daging babi, ih kos tembang bae babi di dahar. Nyana ge nyana ngomong sorangan, mendingan tembang jeung daging babi, mana naonan cek nyana. Eh, teh daging anjing japuh nu ngeunah. Nyana sorangan tah eta kan hebat eta, hebat eta. Tah ngaji teh tah jadi pager ngaji teh. Nu tadina kamari mah daek mabok, barang ngaji haram. Tadina daek judi, barang ngaji haram, pager tah. Tah tah ngaji teh jadi pager tah. Tuh, wari kos sempit dipager ku larangan-larangan. Korenganan merdeka pikiranana jadi indah. Masya Allah karim. Nikmat terasa aya nu ngaping urang, aya nu ngabimbing urang teh. Sebab naon eta teh tadi? Ieu biasana aing osok, tapi barang ngaji tek dibimbing ku pengetahuan hasil ngaji. Nang sa nang Allah. Kamari daek keneh kredit kuari teh. Kuari teh itu geus bisa di over kredit. Nyieun anyar deui. Teu beres jelema. Masya Allah, larangan, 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 larangan. Nginget jana. Ai aing ieu hirup sapoe sapeting 24 jam. Di antara 24 jam teh anu pake nyambung ka Gusti Allah teh sabaraha jam. Lamun waliullah mah ulah aya goplah sadetit samenit ge ulah aya goplah. Ketika goplah nyarekanan diri sorangan. Ai awak sia teh cek wali, pasti poho ka Allah detik eta, menit eta, jam eta, aya naon sih sia. Waliullah geus nyarekanan sorangan, kadanan aing cara waliullah atuh keur salat-salat aing teh bisa nikmat ibadah. Ieu kunaon ieu? Di antara 24 jam digunakeun pake naon? Potong sare, potong leha-leha dan lain. Ih, ngan sabaraha menit urang salat ka Gusti Allah teh? 10 menit kali 5 berarti 50 menit teh aya sajam. Di antara 24 jam teh ya, sajam lah taruh ka Gusti Allah eta ge teh inget ka Allah keur salat ge ingetna kana pagawean sorangan. Deuk iraha inget ka Allah na? Direnung jeung direnung ku urang aing kan mah awak bolon teh bolon teh atuh goblok ge. Geus ulah kudu digoblok-goblok ku kiai si awak. Ulah waka ditolol-tolol ku kiai, kadang-kadang ditolol-tolol ku kiai mah marah. Kadang-kadang digoblok-goblok ku kiai mah marah, ku aing geus sia dipencit sia ku aing awak. Goblok badan sia. Emang sia teh jaho aing meuli golok kamari di Garut. Aing meuli di Ciseap sia. Awas sia, dipencit sia ku aing. Hayo, hah? Memeh mencit sia, mencit tatangga heula sia ku aing. Apa jadi bloon atuh ya? Nah, ieu nasehatan awak, nasehatan awak. Nasehatan 24 jam per hari. Kuari umur sia geus sabaraha? Umur sia kuari geus sabaraha awak? Geus aya cenah 70 mah. Atuh sia can bener-bener bae goblok teh sia. Huis geus di luhur geus di handap. Je, atuh sia mah jalamun dibukaan mah hideungan buk teh. Kabeh huis kabeh kaliang-liang irung pinuh ku huis. Atuh kunaon sia atuh eta ai salat can husu-husu kade mah goblok sia mah jeung hayang kawin deui tolol beureunan. Ieu nasehatan awak urang. Nasehatan awak urang. Ih, kumaha lalakona ieu teh sia. Tinggal sajengkal deui ka kuburan. Ieu maksudna eueuh salah tah mah kawin mah eueuh salah ngan ieu permasalahanna can khusus salat. Can khusus salat ieu. Aya aturan keur salat, keur salat nya main HP keur salat. Diasupkeun deui. Mantas mun bisa mah beureun keur salat ya cara mah order. Karung goni. Ya Allah ya Gusti. Nah, iya renungan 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 renungan. Makin membaik ke kadituna, makin membaik, makin membaik. Nah, horenganan, horenganan. Ieu keur caritaan khusus ka Kangjeng Nabi, ulah kabongbroy ku harta kafir, ulah kabongbroy ku anak-anak kafir. Umumna mah jang urang kabehan lain ti kafir bae horenganan harta mah jadi jaring kana kajahatan, horenganan sumber tina kajahatan. Ad-dunya rasu kulli khotiatin, cak Kangjeng Nabi, dunia teh horenganan pangkal sumber segala kejahatan. Dunia, dunia. Geus ngeunah-ngeunah kiai teh dititipan ilmu ku Gusti Allah teh, dek maca naon bae bisa, geus puguh amil jurumiyah sarap bisa nya. Ya mah patali jeung sarapna edan jadi sarap. Sepuguh Alfiah Johar Makdum, ah, hadis Kanjeng Nabi Bukhari Muslim bisa, Sunan, berbagai Sunan Abu Daud, Ibnu Majah, Tirmizi, tafsir baca kunyana. Eueuh hiji hadis, eueuh hiji tafsir nu nyaritakeun hebatna dunia moal aya. Kabeh dunia mah adalah jahat, ra'su kulli khotiati. Dibacakan kunyana aja pinter. Kunaon atuh barang pilkada, pilkada lah lu lumayan naik, pilgub lu lumayan naik, pilpres geus lain lu lumayanan deui tah mah, geus popoharaan, popoharaan. Je demi bangsa jeung nagara cenah kiai, lain masalah urusan ngajenengkeunana, urusan dunia. Lamun aya nu endek calon bupati, dukung kurang lamun pibagusin. Nu jorena nu mana menta disumbangna. Jia tuh dukung, doakeun pibagusin di budak teh. Ngurusan ngurusan dak kudu aya nu ngurusan. Ayo dukung kurang, tapi ulah nungguan pamerena cara Ki Pudoli naonan. Ya gede henteu pantung mah. Bandera bae dipasang badai jasa. Ya Allah ya Rabbi, Gusti, rugi dunia akhirat tetap kos gitu. Deh, cenah teh menta ieu cuma mah dibere. Ah sia. Proposal ge aya di ditu. Tah ieu ieu. Ayo deuk aya pilgub dukung. Ngan teliti heula ku urang rencana jeung rencanana. Ieu jana jam mulai jadi, lamun jadi gubernur rencanana nek naon ieu kemasyarakatanana. Ayo kumaha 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 kumaha. Nah, dukung kurang, doakeun kurang, tapi ulah nyokot duit nak sakitu. Eh, cenah tuh pugu kiai maksudna ge eta, eta nu joreng. Eta nu joreng. Ku lain haju urang cicing bae, urang teu gadukung lain, dukung. Degekeun ku urang rencana perpolitikanana, perekonomianana, perbudayaanana. Kadege ku urang teh eta untuk memajukan bangsa jeung negara. Patali jeung agamana kumaha ieu teh. Jangan lajukeun agama mayoritas Islam kumaha langkah-langkah dan selanjutnya. Kaharti ku urang dukung, ulah nungguan pamerena jeung ulah yang dibere. Eta kakarek jelema. Ieu mah lain engkeuy-engkeuyan ka ditu, maksudna dek hayang berkat doang. Sia. Tuh, teu nyaho anu di luar naon cenah eta? Cak aing di jero ngajina. Eh, nu di luar teu nyaho naon cenah eta, naon cenah. Hayo sia. Eh, geus kumaha aing bae geus lah. Ieu mah keur carita dunia. Kabong berai urang ku dunia. Nah, mulai ngaji goyang, karawang goyang ngeunah. Eh, ngaji mah pan beda. Mulai diliburkeun, mulai. Nah, ieu kagoda ku dunia. Kagoda ku dunia tak kos kitu tah. Mulai kurang eksis dina ngaji. Kaluarna lain bening deui, lain cahaya deui, kotor wat. Karena kolbuna teu dibersihan, kaluar teh kapan kadengena mah kos sorak, padahal eta kan sinar, sinar ilmu nu kaluar. Sinar ilmu nu kaluar lamun murni ngeunaheun kadengena, mantak loba nu keur ngaji hees. Eta teh aku ngeunaheun-ngeunaheunana campur jeung jurig. Tapi lamun kotor ieu teh ngeunaheun, teu ngeunaheun. Masya Allah. Nah, iyalah Kangjeng Nabi teh ku Gusti Allah ditegar, ulah kabongbroy ku harta, ulah kabongbroy ku anak. Atuh kuari umumna ka urang kabehan kade harta. Geus loba jasa contoh harta anu ambalaya jadi tinggalkeun paeh. Hanas keur hirup teh sabaraha ibadahna rugi amat. Kecuali lamun urang hayu di dunia loba harta geus numpuk, masjid anu dibangun, pasantren anu dibangun, majlis anu dibangun, si anu hayang ka Mekah ka Mekahkeun, si anu hayang umrah ka umrahkeun, hayo nyieun pangajian dan lain sebagainya dimanfaatkeun, karasa engke geus maot. Hei kitu mah pan maje iya kurang kene ieu nek keramik masjid emang geus kabehan, geus tinggal Mang Haji doang, coba besian we sejan ke ke lamun kurang ka karek aing kadiakeun we duit teh lain cekel ku aing. Asana ya asana maka keramik ieu asal geus duit dicekel ku jana be atuh geus beres dipake dagang heula. Masya Allah, ieu istidraj, istidraj ya harta sih ada harta si ada harta. Loba jelema anu geus sukses di pemerintahan kagoda ku harta jungkel. Loba jelema anu geus sukses dina ilmu agama kagoda ku harta jungkel. Lamun kibar siso geus jadi waliun min auliya ila 500 murid geus bisa hiber kagoda ku dunia. Ku pamarentah datang nyumbang. Nah, guling. Di kurang kumaha? Contoh-contoh geus ambalayah dunia, dunia dan dunia. Ci, atuh dunia mah di tangan sakitu teh, di tangan sakitu geus aya tulisanana. Mendak jadi kiai mah geus teu kudu deangan dunia. Mun kiai masih kene lalampahan ngariung hayang kene berkat sama lain kiai kiai tah mah kos itu. Aduh, da naonan. Renungkeun jadi ganjaran teu aing ieu ngaji di jadi ganjaran teu aing aya di dinya teh. Ieu mah asal tadi barebekat bae moal deui deui aing mah ka dinya teh. Moal deui deui. Atuh muka amplop di mobil leutik amat cek teh. Salah asana ieu mah jang supir meureunana ieu mah. Bebe jadi ke panitia ini tidak salah. Nih, teu boga etika goblok. Lain lain pudoli lain. Lain baturna. Tah di dunia na capek urusan harta, paeh nyawa keluar kafir berarti disiksa na. Fayu'adzibuhum fil akhirati asyaddal azab. Ya Allah. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum. Kufar-kufar munafikin munafikin pesararumpa ka Allah innahum laminkum bahwa manehanana teh aya di golongan aranjeun kabeh aya mukminuna. Di hadapan mukmin teh sararumpa bahwa manehanana teh ngaku mukmin padahal mah wa ma hum minkum, padahal mah teu tabakatul hiber-hiber acan nya da iman. Teu iman sama sekali. Masya Allah. Ieu ku arik di urang teh. Ya Allah, anu pake dalil teh Bhinneka Tunggal Ika. Kula sok mengamati be, kula mah HP teu boga, TV teu boga, tapi sok mengamati dengan dalil Bhinneka Tunggal Ika. Kok anu di luar kamanehanana bae henteu dianggap Bhinneka Tunggal Ika, berarti salah. Bhinneka Tunggal Ika jang mengkelompokkan dirina. Salah. Salah. Anu dianggap lamun kiai henteu akur jeung jana dianggap teroris, tidak Bhinneka Tunggal Ika. Jadi dijadikan senjata Bhinneka Tunggal Ika. Nah, ieu teh kafir sumpah di hareupeun mukminun bahwa nyana ge ieu akur jeung. nyana kelompok mukmin, padahal mah wa ma hum minkum teu tiga-tiga. Kafir ketika babarengan jeung mukmin nyana teh milu mensejajarkan diri, adaptasi. Wow, luar biasa nyana ngadempet mukmin nyet berdekatan jeung kiai dan lain-lain sebagainya, sebab nyana kan minoritas, minoritas nyana teh kudu berdampingan jeung kiai, nganggap ya ideologina sarua dan lain sebagainya sarua, bahkan make kopeah, bahkan make samping nyana. Weh, make samping, make kopeah, bah, tasbih mawa, kafir padahal. Kafir. Ya Allah ya Rabbi. Eta tah nyana teh naon kitu ngaranna, adaptasi teh datang ka kos kitu. Adaptasi teh datang ka kos kitu, ngomong lemah lembut dan lain sebagainya. Di balik eta teh padahal mah eta teh dek nyokot hate urang, dek ngaluluhkeun urang. Engke satu saat urang bakal ditincak ku manehanna. Wa yahlifuna billahi innakum laminkum wa ma hum minkum, padahal mah walakinnahum qaumun yafraqun. Nyana padahal mah kaum anu sieun ka mukminin teh, sieun sebenarnya mah. Ulah-ulah aya nanaon kagarak dibere demo 212 bae ge sieuneun kafir teh, gadege Allahu akbar, Allahu akbar, sieun. Eta ge encan nyaan eta kakarak lalaudan tah mah lalagaan. Ke geus nyaanna makan urang Banten teh geus moal make samping, moal make calana sataranjang. Beuh, urang Banten emang kumaha kitu jana mah. Pokona geus nu aya keris tarang haung ge dikaluarkeun ku jana. Banten emang kumaha kitu? Ih, Banten teh sejarahna lain lalagaan, terkenal di luar negeri, di Belanda teh lain lalagaan. Banten. Banten mah pokona mah geus teu nyaho nasehat jana mah, asal perang geus. Banten mah kos kitu jana mah. Henteu geus teu nyaho eleh, teu nyaho menang, pokona mah aing mah geus teu nyaho nanaon mah, ka Jakarta ka Jakarta we, gelut-gelut we pokona mah. Mun ditanya deuk ka mana, Jakarta, deuk naon, gelut. Ieu ngagelutan sa pokona saha bae. Banten mah teu teu puguh jana mah Banten mah. Ye, geus urang Banten tarurun. Nah, kamari kan can tarurun tah mah kakarak lalagaan doang. Je, awas. Deleukeun coba lamun Banten geus turun ka Jakarta. Membabi buta ujianana. Kuari ge aya nu geus golok bae. Kadang-kadang anak dan coba heula, coba, coba. Tapi boga sejarah Banten mah. Dia bakal perang deui engke jeung Baduy. Bakal perang deui engke jeung Baduy. Ji, aing nyadar aing ge bakal ngeleh perang jeung dia. Tapi kaluhun aing kita perang jeung Daria. Ngan aing memang perang dek lelempangan heula ka nagara dia. Ku aing dek di deuleu di nagara dia saha nu hebatna. Jadi aing mah harebat kabeh, tapi aing ge bakal ngeleh, tapi tetep bae aing bakal perang jeung dia. Eta bahasa Baduy eta. Campur Bandung setik. Tuh. La ya wa yahlifuna billahi innahum laminkum. Kuari terus we ka urang teh terus kadeketan kadeketan kadeketan. Ngadeketan bahkan non kitu garana misionarisna. Kudu nyaho urang teh nu disakolahkeun ka Amerika aya sabaraha, jang kepentingan Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Jawa Barat sabaraha, misionaris nu aya di urang sabaraha, anu bergerak ke kampung-kampung, bergerak di mana kita kudu nyaho tah kiai tah kos kitu, besi aya engke jelema nu lemah lembut dan lain sebagainya, horo kadeuleuna hebat jasa aju nu horenganan deuk mawa haritanu pan eta kos kitu. Ieu misionaris di urang teh kos kararitu tah. Horenganan deuk mawa si eta bisa urang deui teh sakarang-karana. Tuh, tuh si eta, si eta dan si eta. Indonesia mah nu nyekel nagara teh emang saha kitu. Tah si eta jeung si eta jeung si eta. Tuh. Deuk kumaha tuh si eta jeung si eta si eta. Awan. Ah, ieu Indonesia teh. Kajian teh mah urusan zahir ieu, ya aslina menang Gusti Allah. Ngan ieu bae horenganan kafir mah wa yahlifuna billah, sumpah ka Allah innahum laminkum. Nyana teh sumpah di hadapan mukmin bahwa manehna mukmin, wa ma hum minkum, padahal mah teu saeutik-eutik acan. Walakinnahum qaumun yafraqun. Tetapi manehna sebenarnya mah kaum anu sieun, sieun nyana mah. Kos musyrikin mah sararieun, musyrikin musyrikin kafirin sieun ka mukmin. Mantak kuari di Amerika loba anu asup Islam, Jerman loba anu asup Islam, di Inggris loba anu asup Islam. Kejadian perang Baghdad, kejadian perang Suriah, satu sisi, satu sisi ye kerugian-kerugian jeung kekalahan-kekalahan luar biasa, di sisi lain bisa jelema loba anu asup Islam. Perang teh hikmahnya seperti kos kitu. Embalayah ku anu asup Islam teh. Ribut di Amerika gara-gara gereja dijieun masjid, ka urang mah teu pati rame kan. Di Prancis aya hiji gereja bertahankeun beuleum jieun masjid. Di urang mah kan teu aya teh berita-berita kos kitu. Lantaran anu boga satelitna ieu kan batur kan dijual di urang, sehingga berita-berita anu ngaharumkeun agama eueuh ka urang. Ngaharumkeun agama teh eueuh, urang teh berita teh berita anu memojokkan, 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 memojokkan. Masya Allah. Padahal mah di Amerika kuari nu arasup Islam loba. Orang gedean ge arasup Islam. Di nu mantak di urang berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta kamari seputar bulan Mulud di unggal negara bendera eta teh berkibar. Di urang mah dibeuleum ku NU. Oh masalah ieu mah keur carita alal haq, ieu mah keur carita alal haq. Oh masalah teh mah meuleum kan motifna mah jadi tambah politik ieu tambah kos kitu mah lain meuleum la ilaha illallah na lain. Ngan berani teh meuleum meuleum la ilaha illallah. Kula ge mau rikak bulu kunaon make dibeuleum atuh. Atuh geus bae teh kudu dibeuleum. Politik mah datang ka kos kitu. Politik mah datang ka kos kitu. Teu mungkin lamun lain latar belakangna politik basa NU meuleum kudu la ilaha illallah. Bawa cenah mah hitung-hitung Quran buruk bae ngomong nanaon ge sabodo sia. Tapi nu jelas mah eta kalimatun thayyibah la ilaha illallah nu kudu diagung-agung, nu kudu dipusti-pusti sing hade sing hade sing hade kok dibeuleum. Politik jahatna datang ka kos kitu. Oh masalah ieu mah geus, tapi dikibarkeun di Amerika, dikibarkeun di RRC, dikibarkeun di kitu Moskow, dikibarkan di Turki, dikibarkan di berbagai negara. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Ndek aya naon sih di Perancis, di Inggris, di Belanda dikibar-kibarkan. Serentak ya berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di urang, di urang. Nu ngomando di urang teh budak-budak laletik bawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah benderana. Aya ceramah di Barawa nya meuli. Aya ceramah di Barawa eta nang saha eta? Jahat TIU asup ka urang atuh jahuru ja biasa bae FPI ja biasa bae kalau tapi budak leutik mawa bendera meuli la ilaha di kieu-kieukeun. Di kieu-kieukeun ya kalurah ge lah rah rah ni ni ni. Ya enggak boleh. Oh iya iya iya. Cak lurah aing aduh ngaladenan salah teu ngaladenan salah. Camat ke camat banget dah ya. Bila perlu nyerena di ka irung camat kan. La ilaha illallah. Maksudnya nang saha eta gerak sorangan. Gerak sorangan. Wallahu alam di balik ieu, di balik ieu. Kula ge sok renung bae. Kula sok renung bae ji aya naon sih ke budak-budak leutik, ke budak-budak leutik mau bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasul beureun budak leutik nah hayang ka sorga. Sebagian orang NU meureun embung ka sorga. Atuh tiang kitu bae meureun. Ye, cenah tah mah sapira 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 naon? Ja urang mah anu nganggap dianggap ieu mustika ja urang mah embung. Embung ngahinakeun embung meuleum. Eta mah cenah politik berarti sia kuari ieu keur dikuasai ku politik teu bagus tinggal kitu bae lah. Atau tinggal dikuasai ku politik teu bagus atuh bake nanaonan atuh bake dadaekanan. Kira-kira atuh teu bagus mah politik ge ulah atuh steril atuh. Ji urang milu deuk ka mana moal kebal deui kan paeh urang. Tuh kaget sia kan? Aing ge kaget. Aduh. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا. Kafir masianan ka mukminin ku sieun-sieun nyana mah sabenerna mah lamun manggihan mah jangungsi model bentengan atuh niscaya nyana datang ka bentengan ngararungsi. Nyana ku sieun-sieun ka mukminin neangan jang nyalametkeun diri lamun manggihan guha-guha jang nyalametkeun diri niscaya lawallau ilaihi nyana bakal berangkat menuju guha. Walau yajiduna lamun nyana manggihan mudakhalan tempat-tempat ararasuk liang-liang atawa naon bae jang nyalametkeun diri anu nyana bisa asup ka dinya tur salamet lawallau ilaihi niscaya manehanana arasup ka dinya jang nyalametkeun diri wahum yajmaun gegeraan makan. Kakarak ngadenge-denge endek demo bae ge harita di Jakarta ieu teh sabaraha ratus kafir anu berangkat ke Singapura kasieuna. Je kula makan teu nyaho ngan sok memantau bae. Maca koran tilok boga HP henteu aing mah. TV ja beritana kos kararitu. Ngan osok ge bae. Eta di bandara numpuk amat. Emang kieu ka bandara ulah loba omong. Di bandara numpuk, di bandara numpuk kafir deuk ka Singapura nyalametkeun diri. Ieu ayatna orengan. Ieu ayatna tah. Law yajiduna malja'an law magharatin law muddakhala lawallau ilaihi wa hum yajmahun. Nu mantak kafir Amerika nyieun Apollo di luhur teh eta teh ajang ngajadikeun malja, dek ngajadikeun malja tempat ungsi ketika engke bakal perang dahsyat di alam dunia. Pemikiran manehanana engke orang-orang Amerika, orang-orang gedean dek dibawa ke luhur melalui Apollo, dek cara ricing di luhur. Pemikirannya kan seperti eta. Pemikiran kafir teh seperti kumbung-bung na paeh. Jeregen paeh bae. Jimmy Carter paeh teh jan. Paeh jan. Je Bush paeh jan. Modar. Ji tinggal Obama. Encan mah. Encan bakal lah. Paeh sarua bae. Bae John Kennedy baheula aja paeh. Bah, raja anu luar biasa diktatorna. Paeh sarua bae. Pararaeh kabeh ge. Ieu nya dan deuk nyieun Apollo, nyieun nagara di luhur nu hampa udara. Maksudna ketika aya kericuhan, peperangan-peperangan embung paeh dibawaan ku Apollo ka ditu per detik ieu can berhasil. Encan berhasil. Eureun nya nyaritakeun Apollo beak dana. Eueuh tukang roti kan di ditu mah. Hayang SG hararese. Pernah kejadian astronot teh barang datang ka luhur haus. Neangan tukang roti eueuh. Masya Allah, cek dana ini aing bisa paeh di luhur. Masya Allah, dikirim ti handap ka luhur pan eta ngirim roti ka luhur biayana sabaraha miliar sakali ngeder. Ngirim roti doang. Wah, cek Amerika aing kewalahan kos gimana tuh. Deh. Eleh ku Ki Muslim, Ki Muslim benda kerep, Ki Muslim benda kerep mah begitu benda benda dek diserang ku Belanda, dia kapal, kapal di luhur, kapal tentara Belanda dek nyerang benda kerep. Kunaon atuh Ki Muslim teh di sisi teh di sisi kapal. Tek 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 tek. Nya ngetrok-ketrok jendela kapal. Tek tek tek. Es es es. Dagang es di luhur awang-awang. Je, cek Belanda ini siapa yang dagang? Ayo coba Ki Muslim benda kerep mah. Dagang es dari awang-awang. Atuh Belanda ge hayang kan lamun dibuka jendela paeh kabeh. Ah, tuh langsung nyana instruksi, tah langsung ka ieu non gara-garana itu pilot, pilot balik. Emang kenapa? Ada tukang es. Ku baca bayu. I Muslim aja kos kitu teh Ki Muslim benda kerep, Masya Allah. Nah, ieu udah kula masuk ada dongeng abah eta pohara amat. Lain jelema leutik berarti Ki Muslim teh anu diijazahan langsung ku Syekh Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah na geus maot, Ki Muslim na hirup di Gunung Cermai Kertapa. Langsung datang Syekh Syarif Hidayatullah ngawujud ngawurukan. Eta bisa dagang geus di luhur kapal. Ya ketrok ketrok trok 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 trok. Ah, Muslim. Es es es. Cak Belanda. Waduh. Makanya anu nu dek dibomna benda. Nu dimaksud nyana. Nu dek dibomna teh pesantren benda kerep, nu dek dibom teh kiai Muslim lah. Eh prak dagang es di luhur. Balik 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 balik. Tah, Amerika mah hayang roti di luhur. Lamun dikirim ku Apollo ka ditu sabaraha miliar ngirim roti hiji bae ka luhur. Geus geussan cek Amerika geus. Geus ulah nyeun Apollo Apollo. Ulah nyeun aing. Tah. Teu kudu waliullah man teu kudu nyieun Apollo, teu kudu. Engke ge bisa hiber sorangan. Waliullah mah behe lamun Ki Mansur Syekh Mansur atau tim Mekah asup ka sumur Zamzam set eta muncul-muncul di dinya di batu Quran. Set dan bari gideug kieu. Jauh keneh teu ka Banten. Ya Allah ya Rabbi. Atuh pernah aja PDG nurutan asup ka sumur brek teu muncul deui. Untung bae aya incuna. Bah, geus kieu bae. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Sian la yajiduna malja. Lamun manehna mararangi jang ngungsi atuh ngungsi ngungsi ka Singapura kuari. Masya Allah puluhan ratusan Chinese ngungsi sieun. Ayo urang Islam sieun henteu kawan henteu. Lamun kamari ieu henteu ditahanan ku polisi, teu ditahanan ku tokoh asana Jakarta oyag jelema. Banten ditahan, Serang ditahan, Tangerang ditahanan. Jangan, jangan, jangan. Bodoh daratan kabeh ka ditu. Orok datang orok. Eh rok. Orok Banten maksudna. Atuh orok Pandeglang makan begi sambel. Nah ya, daratan ka ditu kan aman terkendali. Nah eta kakarak lalagaanana. Untung Habib Rizik nyieun kos kitu. Maksudnya naon? Gambaran lalagaan. Engke, lamun deuk bebenerana engke. Mau kuari ku siapkeun, siap pencap-pencap, set, set. Siapkeun kuari. Aing bisa ngan sakitu doang. Atuh siap. Ji di hadapan kafir urang ulah diome, yai, yai, ya, yai, yai, ya. Atuh. Lehorenganan aya ayat teh ieu mah kebeneran ye. Law yajiduna malja, mun kafir-kafir teh manggihan jang tempat ngungsi benteng, misalna bentengan, lawallau ilaihi wa hum yajbahun, niscaya nyana datang ka dinya untuk menyelamatkan diri, wa hum yajbahun bari gegeraan. Law yajiduna magharatin, lamun manehanana manggihan naon kitu ngaranna guha-guha jang nyalametkeun diri, lawallau ilaihi wa hum yajmahun, cepet nyana ka dinya. Law yajiduna mudakhala, lamun manehanana manggihan liang-liang tempat-tempat jang ararasup maranehana ka dinya nyalametkeun diri ku sieun-sieunna ka para mukminin. Lawallau ilaih, niscaya manehana daratang ka dinya, wa hum yajmahun bari gegeraan. Kuari mah bentengan di urang mah eueuh atuh guha ge kitu keneh eueuh, paling ge meuli tiket Singapura eta ge sarua malja'a ngaranna. Masya Allah. Iya dalilna wa indahu mafatihul gaib, di Gusti Allah kunci gaib mah, ilmu gaib mah. Urang mah manusia nu lemah, urang mah digilir gular gilir ku Gusti Allah, kicep nang Gusti Allah, segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup. Wah, ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu. Urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbengket jeung jurig teh. Oh eta wa indahu mafatihul gaib sing hade. Aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan tama dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama. Nyanana ge kaget sabenerna mah. Ketika tak dibere hijab kaget nyana ge. Kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa. Debus mah bisa ditarungkeun debus mah, karomah mah teu bisa. Engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere. Karomah teh teh. Mantak aya wiridan, babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun, bacaan ku urang tiupkeun jadi duit. Ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah, tambah digunakeunana ketika model kieu. Di dieu ka Surabaya, barang datang ka Surabaya, leungit duit urang, dek balik ka dieu mendesak. Eta ge mentah heula coba ka polisi. Mentah heula ka polisi urang. Pagi Pak, pagi. Ada apa? Ini saya mau pulang kemana? Ke Tangerang. Terus mau apa? Ini saya nggak punya ongkos. Gua juga belum punya. Lu minta sama gua. Cek polisi. Sial tak polisi belum. Padahal mah aya jatah jang paranti jelema nu kasasar kurang eta aya jatah di negara. Teh dibere ye ku polisi teh ye. Hese kesulitan. Ah, gunakeun ilmu eta. Nyokot urang daun. Tak. Baca Bismillahirrahmanirrahim walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Au kutu moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu. Dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge. Ditiru engkena ieu. Sia mah ngan hayang sugih blon pan sia mah. Nyegik ngaranna ta mah tuh. Nah, buka ku urang bak. Saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang. Mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit, mun mobil sabaraha duit, mun naik pesawat sabaraha duit, eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal. Babari ta mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya enggak batu. Sia harayangnya. Wah, Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tah gitu. Sakali deui barang naik kareta sakali deui ye, ti Surabaya deuk ka dieu ye Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui daun deui. Pan teu daek jadi cek teh ieu. Nya ge sarua aya magolna. Magol itu dipiceun bae ku nya geus lah kumaha engke bae. Ngan teu kadeuleuan ku masinis. Teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis teh mah kieu bae teu kadeuleu. Jadi tah mah dua macam, ima jadi duit wa ima teu kadeuleu. Maning mana tah? Asana maning teu kadeuleu bisa maling batur. Emang siapa pikiran kitu bae jeung nu matak teu dibayar ge ku Gusti Allah. Jadi duit hayang loba, teu kadeuleu deuk maling. Beres jasa. Oh bener lah. Matak teu dibere-bere. Nailah wa indahu mafatihul gaib. Nu boga kunci gaib mah, nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib. Eueuh, eueuh nu nyaho. Aya kuari tah. Universitas teh aya nu aya anu boga gelar, gelarna naon gara-gara? Gelarna naon? Lain master sok aya urang aya nikahkeun teh SAG. Eta SAG sarua sarjana alam gaib eta. Si ajak nu SAG teh. Nah iyalah eueuh anu nyaho la ya'lamuha illa hu. Eueuh anu nyaho kana urusan ilmu gaib, kana gudang-gudang kagaiban. Eueuh nu nyaho kana kunci-kunci gaib. Eueuh nu nyaho illahu kecuali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu maha gaib deui Gusti Allah. Mentak nu hese ge urang nyerahkeun ka Gusti Allah. Ibadah teh anu ditinggali nama mimiti ku syariat teh syarat jeung rukunna. Urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat. Allahu Akbar, make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna, luruskeun hazwa mankibe ka dieu tek. atawa datangkeun kana ka dieu tah katungtung ceuli Allah, terserah deuk kumaha bae akur bae. Eta kacamata syariat. Bar deleukeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna. Ketika ruku sing lempeng, mun ditendenan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang, lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah, tumakninah nu rapih, terus sujud. Rukun sujud nu tujuh teh kudu napak tarang, kaduana dua dampa leungeun, nomor katilu dua dengkul, nomor katiluna ramo minimal nempel dua jempol. Rukun sujud make kacamata agama rapih jasa. Dut dus diu tahiyat iftiros terus sampai selesai, kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab make amamah, make udeng-udeng sit ka dieu, make udang-udang, make buntut. Buntut dek dikakencakeun mangga, dek dikatukangkeun mangga, dek dikakatuhukeun mangga, dek dikadiekeun ge teu nanaon. Oh, salah. Ulah masih dikeun buntut kos kitu. Pek dek kumaha ge nya, make irtida tambahan ka dieu. Teh lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu udang-udang make, kemudian irtida na make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang hareudang. Adab-adaban. Rapih geus. Allahu akbar. Rapih jasa. Dideuleu ku kacamata syariat mah rapi. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi-polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun. Salat mun sakadar sakitu bisaeun, hayang make jubah aya tokona, hayang make sorban aya tokona, teu kudu di Tangerang, di mingguan ge ngahutang bisa. Aya tah mah hayang kos kikituan mah rapih jasa jana ngaji. Deuleu kurang make kacamata toriko batin. Di deuleu kurang coba kadeuleu ieu lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui layak ripul melaya ripul riya ilal murai. Moal nyaho kana riya kecuali nu sok riya. Urang nyaho katatang-katatang jelema teh. Iya jelema ria, pan sia nyaho aing baheula kos kitu. Kos kitu teh ria teh aing teh. Ieu teh jelema mabok ka jeung mana aing keur ieu mabok kos kitu. Eta jelema ku tetang-kateteng di hareupeun pabrik ngajago. Eta jajawaraan ka jeung kok nyaho aing baheula. Kedek gelut teh eta masih neukeun epa eta. Nyaho tah geus nuria, nuria nu sok ria ka nuria nyahoeun. Nah, lu ikhlas ge nu sok ikhlas kan ikhlas bakal nyahoeun. Nyahoeun jasa. Ketika salat Allahu Akbar dilirik urang geus bisa ikhlas tah budak. Kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh. Eta kula ngobrol jeung abah, si itu tunduh di belah juru ikhlas salatna. Kula ngahuleng we. Kok nyahoeun ka ikhlas? Henteu, kula teu ngajawab. Geus bae terus balik taraweh teh bareng tadi. Meunang beureun 3 poe ngomong deui. Si eta mah teh cenah tah tarawehna bagus ikhlas. Kumaha nganyahokeun ikhlasna? Ya hese. Urang ditatanya beusi dicarekan bah. Ih, ngan dina hate bae pan abah nyahoeun kanu ikhlas. Teu kaharti ah, geus teu kaharti bae geus teu kaharti. Geus rada kebel ka belah dieu geus aya geus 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 puluhan. Tah, ngomong deui bae, lain nu eta nu tudukeun. Tuh, nu eta tah si eta teh ikhlas tah. Bagus ya salat tah ikhlas. Beuki puyeng bae. Nyahoeun kanu ikhlas pan hese nyaho kanu ikhlas mah eta mah urusan batin. Geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae. Dibaca ku urang di kitab, oh atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan. Pernah dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu. Kudu aing ge kos kitu teh ikhlas. Aing ge kos kitu teh khusyuk. Nyaho kanu khusyuk jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun khusyuk. Kos kitu aing pernah khusyuk, tah itu ge aya aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu khusyuk, itu ge khusyuk. Eh jelema susurian sorangan we. Nyaho urang kunaon mabok kepayang itu. Emang kunaon aing ge paheula kos kitu. Tuh nyaho ya, tuh sarua bae. Eh jelema susumputan oh, pamalingan jeung budak. Emang kunaon aing baheula maling. Tah kos kitu. Moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria. Moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub. Moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas. Moal nyaho kanu khusyuk kecuali nu khusyuk. Nu mantak la yariful wali ilal wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali deui. Nyaho kajian lirikanana oh wali. Naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya. Aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di isi itu khusyuk teh budak. Henteu bisa dibuat-buat kajian teh urang dirapih-rapih ge. Allah. Oke, bau. Diperem-perem terus gerakan anak tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan. Kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk ge tina diuk kanyahoan. Nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan. Kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan. Okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu. Nu katuhu teh kudu nganggang bae. Kunaon itu abeh babari nyepak cek jangan. Kanyahoan bae. Nya mah lamun sila-sila rapet embung digideg bae kitu. Kunaon ieu kahalangan ieu. Emang ti guruna. Jadi kudu kaluar bae ieu suku kudu hareup teh ieu jang nyepak sia. Ieu geus kanya. Geus geus kitu bae. Mantap kayak lamun keur ngariung ge nu kieu bae pantas. Embungeun nya mah ka handap. Asa boga musuh bae pan boga penca mah tolol. Eta jadi tanda-tanda kos kitu teh kanyahoan. Nah, iyalah urusan lu kos kitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib. Hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoeun tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup. Geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu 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 atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beuteungna dayut, anu bobogaanna gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna. Urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek uy nyana ge kaget tercengang. Itu keneh wa man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nyana ge. Nah iyalah eueuh nu nyaho kan nu gaib kecuali nu maha gaib. La ya'lamuha illa hu. Sabaraha tete mafatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qoulihi ta'ala. Engke dihareup innallaha indahu ilmu sa'ah ke bakal dibahas kama rahul Bukhari. Sakumaha dina kitab Bukhari cek Kangjeng Nabi mafatihul gaib khamsun la ya'lamuha illallah. Ilmu-ilmu gaib aya lima nu moal aya nu nyahoeun kanu lima kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun ma yakunu fi godin illallah. Moal nyahoeun hiji jelema isukan bakal kumaha. Eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk. Teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho, hanya kebiasaan-kebiasaan bah pajar kebiasaan eta bakal dilakukan isuk. Teu sebenarnya mah. Nu mantak ge hudang teh hudang begitu hudang teh bae jelema anu bersyariat mah. Pagawean naon nu ku aing dek dilaksanakeun? Oh boga rutin naon kantor, oh boga rutin naon pasar, oh boga rutin naon pabrik, oh boga rutin naon ladang. Ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah. Aing deka ladang, aing deka itu kantor, pabrik, syariat. Malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah, poho ka nu ngatur syariatna, nyahona ka pagawean bae, jauh jasa sama jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat mah lain gitu, begitu hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Bakal dikumahakeun ti mimiti hudang ku Gusti Allah, bakal dikumahakeun kuring teu nya. Saenggeus teh hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna, apa bakal diberangkatkeun, apa bakal henteu, bakal sehat, bakal henteu, bakal hirup, bakal henteu. Tah ahli makrifat mah kos kitu, begitu hudang teh teu boga rencana, rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah. Nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu nyanggakeun ka Gusti, teu boga rencana, nyanggakeun kumaha Gusti ngatur. Ai urang mah begitu hudang tak rencana, ah kantor rencana, ah pasar, berarti masih keneh syariat. Tina hudang bae ge geus kanyahoan. Ta eta teh kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat. Kunaon teu teu boga rencana nya mah. Nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat. Wajen teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung. Syariat mah syariat bae. Kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat. Teu bisa henteu kajian ku moal bisa kacolongan. Moal bisa kacolongan. Aya deui nu begitu hudang nya teu. Rencana henteu masrahkeun ka Gusti henteu walah wah weuleuh. Leuwih jauh ti Gusti mah bersyariat henteu, bertorekat henteu ieu mah kos kieu mah. Ieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah, lima nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arham illallah. Eueuh nu nyaho naon nu aya di jero rahim awewe. Bakal jadi anak apa henteu ketika jadi teh lalaki apa awewe, ketika jadi hirup apa henteu. Kemudian kadituna eueuh nu nyaho tanu di jero rahim kecuali lubah gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsum madza taksibu gada. Eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteundeun tandana ku Gusti Allah dibujal urang. Ta eta teh cek ahli hikmat hukama profesor Islam, eta teh di dinya teh aya taneuhan, eta mah dipiceunan ge aya deui aya deui, dipiceunan aya deui aya deui, tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah cenah aing mah dipiceunan bae ulah paeh-paeh, paeh bae. Paeh bae eta mah geus. Kayak gitu deui ku malaikat aya deui. Jadi ku malaikat yeuh dua dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendenkeun deui ka dinya. Kitu bae terus. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho. Sakitu guludug geusing jelegerna malam kedua peuting ka tukang. Wah, sana hujan gede ieu. Hujan gede ieu. Subuh-subuh centrang deui. Urang mah geus kasieunan ngadengekeun guludug teh. Kilat gede jasa di deuleu kaluar pohara amat nyapoek nyakilat. Wah, asana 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 gede jasa hujan. Subuh kabeurangkeun panas. Guludug di mana ka mana eta nu tadi? Tuh nu nyaho kajeun ku kumaha ge. Aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang bebret hujan gede. Je eta teu kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae. Nu hajat ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon. Wow, dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan, supaya ulah hujan. Sakala hujan bae. Hujan bae ku aing deuk dihujanan. Aya jelema nu nahan-nahan, wuh datang ka botol di ayun-ayun, botol ayun ku sia cek Gusti Allah. Hujan bae aing mah. Cenah ieu mah botol mah geus teu katahan ku halu. Wah tuh halu, teangan ku sia halu. Ayun-ayun ku sia halu. Buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun. Bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng. Hujan bae cek Gusti Allah. Geus sempak sagala di kaluhurkeun. Wah geus macem-macem teh. Asal anu hajat bae geus sempak ambal aya di luhur kenteng. Tolol jasa. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tetep hujan bae cek Gusti dek dihujankeun bae. Oh nu nyaho. Ya Allah, ya Karim. La ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri, jeung Gusti Allah anu maha uninga kana naon nu bakal terjadi di daratan, nu bakal terjadi di tegalan, nu bakal terjadi di padang pasir, nu pada bakal terjadi di gurun. Aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi, ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna. Sa Indonesia nu sabaraha jumlahna secara nasional nu ber-KTP nu teu ber-KTP na teu kaitung, secara sadunia berbagai negara 5 benua, benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, benua Eropa, benua nah Australia. Tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyahoeun. Aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyahoeun. Aya sabaraha kuda Allah nyahoeun. Aya sabaraha kitu embe domba kabeh uncal orai kasireum-sireum katu batu mah Allah nyahoeun. Eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah jada damelanana. Nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah, ieu ayat ieu ieu. Tancapkeun ka jero hate, pelakeun, rat. Kubur di jero hate. Boro-boro aing kumalandang, tatangga aing ge nyahoeun, pamajikan aing ge nyahoeun. Tuma nu teu kanyahoeun ku sasa Allah mah nyahoeun. Sireum nyahoeun Allah mah. Wa ya'lamu ma fil barri. Jeung deui di samping nyahoeun, nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu sehat, sabaraha anu gering. Nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu deuk ditambahan panjangkeun umurna datang ka ajalna deuk sabaraha nu dipaehan. Allah nyahoeun jasa. Sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha anu kitu paeh nyahoeun. Wa ya'lamu ma fil barri, luhureun daratan-daratan luhureun bumi Allah nyahoeun kabeh. Matak urang boga keyakinan ieu jadi wali. Jadi wali boga keyakinan ieu atuh Allah wajah nyahoeun. Asal nyahoeun mah isin urang ka Allah. Isin amatnya. Aing dikanyahokeun ku Gusti Allah, urang keur nonton TV bae hiji. Aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu aing keur nonton TV isin ieu. Isin ieu. Piceun TV ganti nu gede. Isin urang ka Gusti Allah teu kudu loba jelema di kamar ge Allah nyahoeun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah. Nu mantak terus adab waliullah mah lain bae di nu loba jelema di jero kamar ge make adab-adaban bae. Mantak waliullah mah cangkilang deuk mandi bae deuk mandi mun aya talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusa tapi Allah mah neuleuh nyaho. Lamun eueuh diuk ulah kena kadeuleuan. Oh diuk nu rapi dijebur-gejebur gegeran. Allah nyahoeun jasa batur teu nyahoeun Allah. Urang mah lain guriwang. Wih, siapa gede amat tuh. Ya bloon budak ngadu nu kos kitu. Oh, ka Gusti Allah. Masya Allah. Wa ya'lamu ma fil barri. Gusti.